sore syarahna Fathul Mubdi. Fathul Mubdi kitab hese di urang. Tapi si barokokok butut ieu teu oleh dikirim wae ku Gusti. Meunang bareto leungit datang deui ayeuna. Aya nu ngirim Fathul Mubdi, we boga syarahna. Ulah dianggap jelema tarekat teu pahameun hadis. Sebab loba batur tukang ngadagoran tarekat dengan modal hadis wae. Jadi henteu kieu Rasulullah 25 tahun teh baheula disot tah make kitu tah. Wayo he ditutur-tutur wartawan umpamana. Beurangna peutingna sehingga sakabeh kalakuan Rasul kaangkat jadi tulisan kabeh moal kurang di 100 juta hadis kan. Hirup 23 tahun lamun direkam kabeh. Jadi sangat wajar seueur pada melan Rasul nu teu kaangkat ku Imam Bukhari. Ini yang kurang dipahami ajengan Hasan. Kunaon ajengan jajan meni mati-matian ngabela ahli sunnah wal jamaah teh. Da di luar ahli sunnah wal jamaah mah Islam nage Islam patut dipertimbangkan. Islam nu leuwih ditunggangi ku kepentingan politik. Komo nama ka Wahabi mah hampura we da. Pan tadi geus temong-temong we tadi. Temong gede dia. Mun ngawangkong di Indonesia aya ustad beletak-beletek, mualim beletak-beletek kana sapinah, kana takrib, beletak-beletek kana kunut, kana nanaon. Ana mah apal ta murid si eta. Murid si Lauren. Orang Inggris kafir-kafir acan. Teu boga konsepna ge. Ngahiji jeung Muhammad bin Abdul Wahhab. Nyieun pemberontakan keur ngajungkirkeun Khalifah Utsmaniyah, Turki Utsmani. Si ieu nyieun skena ku Inggris disenjatai jeung dibiayaan. Mantak anaon aya nu ning kababakan situlen. Jadi agung sih awakeun kitabna. Henteu dipulgarkeun cara kieu ngomongna harita mah da make pertimbangan urang. Nah, ieu hareupeun para kiai mah lah teu ragu-ragu. Pan hayangna teh kieu batur teh hayangna teh ari papada boga dalil mah atuh lah tong sisalahkeun. Da anage sebagai ketua MUI mah ngomongna lain kieu. Hadirin sekalian, demi persatuan, mari kita bersatu dalam akidah, berjamaah dalam ibadah, toleransi dalam hilafiyah. Eta mah sebagai ketua MUI. Supaya ulah ya pipasyaeun. Ai sebagai guru hikam mah teu bisa gitu. Loba kelompok ngaku Islam padahal ngaruksak Islam. Da manehanana ge ngusir hikam. Ieu teh kitab musyrik. Ieu teh kitab khurafat. Itu kitab dukun. Itu kitab bidah. Bayangkeun. Sedengkeun nu nyusuna waliullah nyata. Ari nu ngagogorengna wali-wali daya. Wali murid. Rek kumahana bisa percaya tuh. Testimoni dong, pembuktian. Hadis mah bisa diulin-ulin. Sekarang sedang terjadi, Pak, kitab-kitab dirarowah di situ. Kita buku data buku tentang perubahan kitab-kitab dirobahan kemarin da boga percetakan gede pan maneh tah sejarah berdarah sekte Salafi Wahabi itu terbuka Pak geus dijual di pasaran hartina lain rahasia dan ini faktual ini mereka belepotan sageus bijil ieu kayak lamun sare cokot-cokot luhur. Saya dia teman. Mana? Iya. Tak gini. Sejarah berdarah sekte Salafi Wahabi. Coba orang baca sedikit. Pamacakeun. Loba anu rada ngajelegerna macananya. Mana? Dibaca dan mungkin bangsa lain fitnah kunaon ajangan jajan tapi kawani
ngayakeun ieu tentang antara lain kaungkitku coba dengekeun. Bekerja sama dengan Inggris merongrong kekhalifahan Turki Utsmani. Tidak benar jika Salafi Wahabi mengklaim bahwa diri mereka tidak pernah merongrong apalagi memberontak terhadap kekhalifahan Islam. Tidak benar jika Salafi Wahabi jelas belakang. Ini penting. Harus sama barokah meulik sorangan. Panonna minta wae sih. Teresep juga, teresep. Beunang kuy diketawa apa wae. Ai atuh da intel. Ayo, ampura heureuy. Heureuy, nya baritnya kan usah. Tidak benar jika Salafi Wahabi mengklaim bahwa diri mereka tidak pernah merongrong apalagi memberontak terhadap kekhalifahan Islam yang sah saat itu, Turki Utsmani. Kala itu secara de jure maupun de facto, Turki Utsmani memang menguasai semenanjung Jazirah Arab dan Timur Tengah secara umum. Sungguh tidak benar jika ada pihak yang mengatakan bahwa Jazirah Arab saat itu sedang mengalami kevakuman kekuasaan. Bagaimana mungkin Makkah dan Madinah yang merupakan milik umat Islam sebagai daerah ramai dan sibuk dengan kunjungan para jemaah haji dari berbagai belahan dunia dibiarkan begitu saja oleh kekhalifahan Turki Utsmani? Bukankah sejarah mencatat bahwa penguasa yang selalu memperbaiki, merenovasi, memperindah dan mengurus Masjidil Haram, Masjid An-Nabawi, tempat wukuf Arafah, Mina, perkuburan Ma'la di Mekah, perkuburan Baqi di Madinah, dan tempat-tempat bersejarah lainnya di Jazirah Arab sebelum dirampas oleh Salafi Wahabi adalah otoritas Turki Utsmani. Tentang realita itu, tidak ada seorang pun yang dapat membantah dari kalangan ahli sejarah baik orang barat maupun muslim. Mari kita buktikan dengan arsip sejarah kerajaan Inggris tentang kenyataan itu, yang mana Inggris adalah sekutu Salafi Wahabi dalam upaya merongrong kekhalifahan Islam Turki Utsmani. Di bawah ini adalah dokumen resmi pemerintah Inggris yang telah diterjemahkan oleh pakar diplomat dan mantan duta besar Irak, Najda Pati Safwa, yang dibundel dalam 6 jilid buku tebal berjudul Al-Jazirah Al-Arabiyah fil Al-Atwa Al-Atwaik Al-Baritaniyah Najwa Al-Hijaz. Jazirah Arab dalam dokumen-dokumen Britania, Najd dan Hijaz. Publikasi dan penerjemahan dokumen-dokumen resmi ini atas izin resmi Kerajaan Inggris melalui Kantor Kerajaan Inggris Bidang Dokumen dan Arsip Ratu Inggris. Inilah diantara bunyi dokumen tersebut. Dengarkan. Ya dokumen Pak. Dokumen kumaha kerjasama antara kelompok murid-murid Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi di Najd bersama Inggris. Jadi Islam anu ngacak-ngacak tasawuf adalah alat orang luar untuk menghancurkan Islam. Jazirah Arab secara umum berada di bawah kekuasaan Turki Utsmani. Klan keluarga Syarif Hussein, keturunan Rasulullah SAW, yang menguasai kota suci Makkah sejak 700 tahun lalu itu didirikan oleh Qatadah Ibnu Idris sekitar 1133 sampai 1220 Masehi, yang dilahirkan di Yanbu, Jazirah Arab. Dia memanfaatkan fitnah pertikaian yang terjadi di tengah masyarakat Makkah sebagai peluang untuk menguasainya. Dia berhasil menjadi penguasa Mekah pada tahun 1201. Kekuasaannya semakin meluas ke Madinah sebelah utara dan Yaman sebelah selatan. Kemudian 1201 Hijriah ya. Jadi 300 tahun aja. 200 tahun yang lalu. Anyar kene ya makan eta nu letak-letuk kana ka urang. Nyalah anyar kene nu budak leho sebenarnya mah. Punten dak
lain sombong. Kalau bangga dengan imam masjid, saya kewani jadi khotib di Masjidil Haram, naon hesena. Jadi imam naon hesena ngejam heulana. Imam di Masjidil Haram naon hesena. Bismillahirrahmanirrahim. Sakieu teh purana ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bisi pajarkeun dek teu mampu jadi imam Masjidil Haram. Ada jeung nu lalegek mah kapaksa kudu kieu deui paginan Pak. Ahli politik. Ayo lunguh mungkin ngalayak. Lain kunanaun mah umat jadi hancur, Islam jadi rakyat. Lain heureuy, lain fanatik partai, lain fanatik paham sih. Idza waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhibatun khafidatur rafi'ah. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنة النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. الله أكبر. Bantuku mau balik. Allahu Akbar. Ya Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. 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 Kalau Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eta surah As-Sudais. Lamun rek make asurem gedekeun seeutik. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ashabul maimanati ma ashabul maimanah sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im. Mata kulaheun balik ke saya ke Malaysia ieu dibejakeun. Kenapa tun Datuk Haji Sakaran bin Dandai sang Sri Maharaja Sakaran Dandai melarang saya pulang dari Malaysia. Pak Yai janganlah pulang, sedaplah Pak Yai jadi imam, serasa diharam. Ya, wing masenang di ditu hirup mah lain aku. Ek naon atuh? Sila pakai kereta pakai mana? Mercy ka Volvo. Land Cruiser boleh pakai. Moal memakai mobil dinas apaan sih dek? Gebrek-gebrek sebut aja mobil kangkung sih deh. Kuno resep dunya mah. Punten pemerintah tong kasinggung. Ieu mah nyaritakeun anak di ditu. Mantak jarang dipakai ke ku anak paling dipakai ku anak buah anak. Capek Pak jarak jauh suspensi ada lain suspensi ke pejabat tinggi itu. Dan saya ge beken pan bekas kenek apal. Gitu. Tapi nuhun lah sakitu kita pirang-pirang ubuhan wabub na pamarwan teh. Bah kitu nama. Biasana baheula ge naon atuh eta teh ane SS dipake. SS teh anu bau tano teh jero. Sok papanjangan aing ngomong aing. Karta saya terus kene bisi yo muni agul Masjidil Haram marukanana ari ulama Masjidil Haram teh lain baraya urang. Syekh Nawawi Al-Bantani kalahiran di Tanara sisi laut pinter jadi guru besar imam besar di Masjidil Haram. Abdurrahman Al-Bawayani urang Bawean pakampungan Bawean kudu numpak parahuna ge 8 jam. Kalau mau Pak Mustafa, ayeuna kapal cepet. Di ditu jadi imam besar, waliullah.
Syekh Yasin Padang, Abdus Somad Palembang. Nah naon salahna Syekh Zainul Abidin ge atuh eta ulah-ulah teuing. Hor, matak saya boga prinsip maribung rebut kembali. Lain anak hayang jadi inohong di ditu, ya Islam kudu dicagerkeun deui. Nu boga tugas maneh. Ieu jelema ieu. Lain dongeng ieu teh, lain dongeng ieu teh. Ieu teh halako internasional itu. Marokan maneh mah cenah abdi mah dati lembur. Nah naon teh kudu urang kota we. Urang ieu teh urang. Mudah-mudahan coba atur rezeki cing bener. 40 urangnya bebarengan euy. Umroh munajat di payunan multazam. Ngageuri ka Gusti khotaman full 4 jam. Naik ke Gua Hiro. Lain geblik bumi. Eta tanah nu kungsi diindek ku Malak Jibril. Sedot deui ti langit. Ya Sayyidi Jibril, inzil anta. Nyuhunkeun lungsur salira. Naon salah? Menang eueuh nu boga otak kadinya nya. Datang ka ditu teh kalakah popotoan, silih coret si belegu. Lain disodok intina den. Ieu jelema ieu teh kitu berpikirna teh istrinya ho. Lain hayo ngagogoreng demo melemban heueuh. Ngaduruk panera nya eta ge ayalah keur badak mahasiswa anu kitu paden. Deden geus lain mahasiswa mungeun kikituan. Eta teh presiden BM teh jelema teh lingga gawah. Lantaran di dina sok mangulan kangkung gitu. Ka indungna datang ka dieu mah leungit we dibawanakeun bae. Datang mah ka kantorna manehna gagah deui ke sakitu. Di dieu we kitu sakitu. Eta wakil ketua MU eta. Wakil ketua MD kabupaten jelema teh. Di dieu we pun guruna nyempot teh. Jelema-jelema geledegan itu. Kudu dibejakeun mah. Ieu teh lain halako lemet euy. Halako internasional itu. Yang memikirkan dunia lain ngaji hikam sebatas nyekal tasbih segede-gede di puntangan teh gede-gede nogasin kadinya we teh sauk teh jurnal ingkuna naon balik ti pamijahan jarah moal disolenangkeun ka dieu datang ka imuh dikitukeun waduh cek urang itu pendekar ti mana we dengekeun ieu sejarah lain heueuh ya ngaji hikam poe ieu takdir Allah boga misi anu gede. Yusman nangtung haji coba ngomong 1 menit atau 2 menit kamana orang teh berasal dari kamana cenah ngomong di tangan kanan kuring bagian lopian berdiri didinya we lah sok cing tarik ngomong ke belah ditu 1 menit we rek kamana itu orang teh itu sabenerna teh pan saliran sok ngomongkeun ka kuring kieu tos cekap di rem teh bisi liwat teh pan anu kalbuna geus kablok itu mah kitu Kang lain kalenik ieu ngan anak mah tetep si borokokok si butut si kehet si goblok supaya anak teu overacting ieu bisi cara sinaon tuh si lain nah di pelabuhan teh di Cibeas si Kutub Robani jelema di loji jelema bodoh memperdalam non spiritual teu dibimbing ku ilmu pan jadi overacting ngaku ku adalah mu adalah ku Bung Karno adalah aku adalah Bung Karno
Sedangkan kursi itu adalah kursi Nabi Sulaiman dan tongkat adalah tongkat Nabi Musa. Apa tuntuna di sing sirikeun jadi ngacaprok. Tah urang mah sanajan urang ge keur nyosok jero urusan rahasia hakikat ilahiyah, urang mah kieu we eta nama cangkangna mah bubututan. Jadi supaya orang tahu overacting. Ternyata ku Gusti dipercayakan bae antepan eta mah. Da teu ditolak ge. Teu dijujurung ge ngaguluyur. Tong dihayang-hayang, tong diembung-embung. Tong dihayang-hayang, tong diembung-embung. Kieu mah. Tas ngaji naon tina grok, ngaji hikam biasa gitu. Ngan ke aya tindak lanjut. Aya naon urang ibadah we ka Gusti urang. Teu izin kasih itu, teu izin kasih ieu. Ya geuning dibacakeun sejarah supaya ulah poekeun sejarah. Orang yang tidak tahu sejarah akan ditipu sejarah. Dan sejarah itu adalah kejadian. Kejadian yang diukir oleh manusia. Kita ini manusia, maka kita adalah pelaku sejarah. Bukan korban sejarah. Paham anu mamusan? Sok teruskeun dengekeun. Nangtung. Oh, tadi opsi. Kemudian Sultan Turki Utsmani Salim I Kemudian Sultan Turki Utsmani Salim I menguasai Mesir dan semenanjung Hijaz tahun 1917. Para syarif dari anak cucu Qatadah itu terus memegang kekuasaan di Jazirah Arab di bawah pemerintahan Turki Utsmani dari masa ke masa. Turki Utsmani itu negara Turki turunan Utsmaniyah. Sok disebut Turki Ottoman. Terus baik secara de jure ataupun de facto. Syarif Husain ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Abdul Al-Mu'min ibnu Awan merupakan penguasa terakhir dari kalangan syarif tersebut. Dialah yang mengumumkan revolusi Arab tahun 1916 dan menjadi Raja Hijaz sampai akhirnya dia lengser dari kekuasaannya akibat keluarga Saud menguasai Hijaz tahun 1924 Hijriah 1924 Masehi. Jadi kekuasaan Wahabi di Arab itu menguasai Makkah Madinah 1926 pas berdirinya NU. Nyangkut kan jeung sejarah urang poe ieu. NU teh keur aya kudu dibejakeun mah keur rarampa dengan pemimpin asli gitu. Teu deceskeun. Aya NU ahlul qoni mah tadi teh surudut. Nu ditengahna lebokeun. Aya NU ahlul riasa, nu ditengahna kedudukan. Aya ahlul hitoh. Nu mengusung perjuangan dasar. Si barakokok jajan butut kemana jika teh teu nyaho. Kumaha baturan nu nilai sia trek ngaku sorang. Membunuh ribuan umat Islam di Karbala. Wahabi teh lain ukur ngarebut kunut, maehan umat Islam. Turunan Rasul dibunuhan, syarif-syarif, habib-habib nu dimuliakeun dipodaran dipae. Allahu Akbar. Lanjut. Karbala merupakan sebuah kota yang cukup masyhur dan bersejarah. Bahkan ada sebagian umat muslim yang menjadikannya sebagai salah satu kota suci. Pelbagai bangsa berhasrat untuk ke sana, baik mereka berbangsa Iran, Turki, Arab, Asia, dan yang lainnya. Namun, tentara Wahabi datang bukan untuk niatan baik, melainkan mengepungnya untuk melakukan pembunuhan, perampasan, pembinasaan, dan pemberangusan. Lainnya harapan Yahudi Nasrani, kakaknya harapan Islam dong. Kalau dibunuhan dikekeyak dengan alasan musyrik. Lu tasawuf musyrik podaran kabeh. Kitab-kitab ulama nu model kieu dibunuhkeun duruk hektaran. Sakali ngaduruk 60.000 judul. Lain heureuy kitu uceun teh, ieu teh lain ngaji biasa. Tapi da urang mah henteu. Teu boga arah, teu boga musuhan sasaha. Henteu. Jeung sasaya urang mah barengan. Hayu. Henteu. Pada tahun 1746 Masehi atau 1159 Hijriah, Wahabi Saud secara resmi memproklamasikan jihad
terhadap siapapun yang mempunyai pemahaman tauhid berbeda dari mereka. Nu dijieun musuhna teh lain kafir. Setiap kelompok Islam nu takut di manehna pemikiranna. Ai manehanana lain ulama. Lamun cek Profesor Dr. Agil Siroj eta teh ketua MWC ulama tingkat kecamatan. Tapi kusabab doping jeung politik di dina gedena. Saha ulama nu bener mah moeun ngadidikeun sendiri geus we Khalifah Utsmani. Khalifah Utsmani mumule tong ngadidikeun negara sorangan. Nu teu ngawarok gorok. Terus kampanye ini diawali dengan tuduhan syirik atau politeis, murtad dan kafir kepada pihak-pihak yang berbeda paham. Setiap muslim yang tidak mempunyai pemahaman dan praktik ajaran Islam yang persis seperti Wahabi, mereka anggap murtad. Lah ini jadi orang gitu kan. Aja ngajajeun cek cipulan, di baledog ke Kaliwat. Salah seorang tokoh Sukabumi, aja ngajajeun ieu ketua umum Majelis Ulama teh manusia musyrik saya teh. Namun saya rek panasan, pengen digerakkan umat, dikilas. Tapi dari hayang kadinya saya, kenaikan lah, musyrik ahli bid'ah, khurafat jajan teh, kenaikan dalangnya, cing sabar, kenai kurang, kuning aling ngaji hikam kia ge batu, bangun ayah kebangkitan yang benar, lanjut. Dan karenanya memerangi mereka dibolehkan atau bahkan diwajibkan. Wajib di podaran umat Islam. Para ulama nu teu ngawarok, bangsa nyekel ihya, nyekel luka itu, bawa itu. Terus Razia, penggerebegan dan perampokan pun dilakukan. dirampok, dicokotan. Sebab ai kafir mah kudu dicokot katana. Ai kafir bener enjoy, teh si eta teh tadi ngeunah we. Aduhkeun dari manehna mah enjoy we, tinggal ngalaminya. Dengan demikian, predikat Muslim menurut Wahabi hanya merujuk secara eksklusif kepada para pengikut Wahabi, seperti halnya kata Muslim yang digunakan dalam buku Unwan Al-Majid fi Tarikh Al-Najd, salah satu buku sejarah resmi Salafi Wahabi. Sekitar 15 tahun setelah proklamasi jihad ini, Wahabi sudah menguasai sebagian besar Jazirah Arab, termasuk Najd, Arabia Tengah, Asir, dan Yaman. Yaman belah kidul. Wilayah Yaman. Gudangna para kalau lungsuran losur. Habaib. Hadramaut. Ibnu Abdul Wahhab meninggal dunia pada tahun 1206 Hijriah atau 1791 Masehi. Abdul Wahhab dieksekusi sebagai pemberontak. Terus tetapi para pengikutnya telah terlanjur menghidupkan bid'ah dan tercemari oleh doktrin-doktrinnya. Terus pada bulan Zulqa'dah tahun 1216 Hijriah atau 1802 Masehi, putra tertua Abdul Al-Aziz yang bernama Sa'ud ibnu Sa'ud menyerang Karbala bersama 12.000 pasukannya. Bawa 12.000 rek ngabunuh umat Islam di Irak, di Karbala. Terus mereka mengepung kota Karbala, membunuhi penduduknya, menjarah makam Imam Husain cucu Nabi dan putra Ali ibnu Abi Thalib, dan membantai siapa saja yang berusaha merintangi jalan mereka. Mereka banyak mendapatkan rampasan perang, seperlimanya menjadi bagian Sa'ud, sisanya bagi pasukan. Dengan ketentuan pasukan berkuda mendapat 2 kali bagian pasukan yang berjalan kaki. Kurang lebih 5.000 penduduk Karbala terbunuh. Kabar pembantaian itu akhirnya sampai ke wilayah-wilayah Islam yang lain seperti Turki, Persia, dan daerah lainnya. Pemerintah kekhalifahan Turki saat itu, Khalifah Mahmud II, banyak mendapat kecaman karena dianggap gagal menjaga makam Imam Husain dari keganasan Wahabi. Sedangkan menurut versi Salafi Wahabi, penyerangan ke Karbala itu hanya menimbulkan korban terbunuh sejumlah 2.000 orang. Dikir nu kurang diamalkan itu ti Said Husain. Said Husain nu dipenggal.
kepalanya dibawa ke Mesir, badannya dituna di Karbala. Mantak lamun datang ke Mesir, orang Mesir mah jararah sok nyiuman etana, nyiuman temok. Dana ke kadinya saru, Said Husain jarah. Mantak rata-rata mun awewe sok kita menunjukkan histeris dulu, diulang terus. Mun jararah datang. Jadi sebutlah bahasanya, bahasa nafsu nama sakit hatinya belum ai kudu balas dendam kos film kungfu piraku. Lain bahasanya. Lanjut. Sumber lain menyebutkan Salafi Wahabi telah melakukan keganasan dan kekejaman di kota Karbala dengan pembunuhan yang tidak mengenal batas pri kemanusiaan dan tidak dapat dibayangkan. Mereka telah membunuh puluhan ribu orang Islam, selama kurun waktu 12 tahun ketika mereka menyerang dan menduduki kota Karbala serta kawasan sekitarnya, termasuk Najab. Al-Amir Sa'ud menyudahi perbuatan keji dan kekejamannya di sana dengan merampas khazanah Harim Al-Imam Al-Husain Ibnu Ali, yang di sana terdapat banyak barang berharga, harta, perhiasan dan hadiah yang dikaruniakan oleh raja, pemerintah dan lain-lain kepada makam suci ini. Selepas melakukan keganasan itu, dia kemudian menaklukkan Karbala untuk dirinya sehingga para penyair menyusun qasidah-qasidah penuh dengan rintihan, keluhan dan duka cita mereka. Cukup. Sakitu ge sahalaman dibaca. Baca kabehanana mah komo matak meringkak bulu punuk. Lain sakit hati pribadi ya mah dulur. Islam jadi hancur. Kuring dionang ngaji ka Palembang. Beberapa tempat selama 3 hari. Termasuk ke Muara Enim, ke Jambi, ke Tungkal. Di antaranya ke pabrik kertas. Lupa saya namanya, pabrik kertas apa sih? Ketika kami datang ke situ, saya dalam kapasitas sebagai utusan Suryalaya maupun ketua MUI maupun saya sebagai Suriah Nahdlatul Ulama datang kadinya lain hayang didama-dama. Alangkah indahnya kalau kita datang orang lain menyambut sesalaman, ngobrol-ngobrol lah basa-basi. Pas kadinya aya kelompok Salafi Wahabi anu make ieu kudu ngatu. Bukan jamaah tabligh kade. Jamaah tabligh beda lagi, Pak. Eta mah lain. Eta mah Ahlussunnah wal Jamaah di Pakistan tuh. Salafi Wahabi mah tau, ieu teu meunang ka handap kudu ngatung. Wah ieu tuh teh nyong ngarenengna jeung saha tempoe baheula. Tuh. Lah tong lilating bajangkeun kieu mah. Geus. Sanyaho we. Da secret nu kieu mah teh. Ulah-ulah acan make speaker ngomongna ge. Sedang ieu make radio kamana hakeun bae lah. Lah nyaho nanaonan jeung ngajejeun teh ngahirupkeun zikir sagala rupa. Saya menyaho lalakon dunya. Lain heureuyaan itu. Manoka di Sukabumi markasna. Markas bisa dibiayai besar miliaran dari sana. 15 hektar. Kok pajajian tahu? Saya ketua MUI nanya rekomendasi saya. Rekomendasi saya pakai kait kan diikat dengan perjanjian. Harus ini. Di buku pelajaran anak saya buka, tarekat adalah musyrik. Di orang yang cukang irung lainnya ditaken. Di dia di Sukabumi dengan kelompok tertentu. Lah dalam kadelah kudu dieceskeun mah kitu cukup teu kadinya. Baik hadirin, kitu we heulaanan sekelas info. Jadi urang ngaji hikam malam ieu lain sabatas ngaji hikam konsumsi sapribadian tuluy keur ngawangkong di masjid, bare ngawangkong harapan lain, tapi sebuah harokah. Pemurnian kembali Islam. Pewujudan kembali sufiah. Mengangkat kembali jalur ruhaniyah, mulki malakut jabarut lahu. Naon kelasna kan bae urang mah kelas ecek-ecek kebubututan. Baru teu dihargaan ku Allah sawios. Pandina doa malam tadi kuna diomongkeun, Gusti bisi abdi teu pantes ngomongkeun nu kitu atuh nu sanes cenah kieu. Wios abdi mah urang jadi patani balangsa kitu jadi soal. Teu embung ana mah. Allahumma arsil ilaina imam waj'alni khadimah. Ya Allah, saya minta pemimpin dan jadikan saya sebagai khodim dia, pembantu dia, gulam dia, babu dia, saya mau. Tapi mana tuh?
nu ilmuna, pemikiranana, ibadahna, akhlakna, tanggung jawabna. Rata-rata aya naik. Kadodoh rok surudut gitu. Ya, nang teruskeun. Tajali marifat ka Gusti Allah. Lanjut. Di mana ngalimpah waridat limpahan ti Allah ka maneh. Maka kebiasaan-kebiasaan bakal lebur. Dia ayat sok dipakai ku kelompok nu bieu. Ieu ayat teh Kang. Kelompok nu ku ana diomongkeun bieu lah da teh tungtung letah lamun disebut kelompok mana. Ari partai-partena ona teh ormas mana ngapaleun. Tapi saya kode etik. Ya ayat nu dipakai. Innal muluka ay raja-raja idza dakhulu qaryatan di mana asup ke kampung-kampung afsaduha rajetkeun we. Tiap-tiap nu teu sapaham tubruk. Ana ku sabab teu sapaham ai kudu ninggalkeun akidah ahli sunnah wal jamaah, kudu ninggalkeun kitab menang masantren puluhan tahun. Ekna naonna anak pindah ka mana? Jangan hasan gitu tah. Pemikiran kunaon apal meureun sikap-sikapan. Ieu situasi teh lain situasi aman itu. Ngantong riweuh teuing tong siga panik. Babaladu entong santai aja santai. Sampai santai tapi serius. Serius tapi ieu teh dipake ku itu. Pokoknya tiap-tiap nu teu sapaham tubruk. Kunaon anak ku kelompok tertentu harus gagal jadi ketua MUI lagi. Lain serangan ecek-ecek Pak di lokasi musda teh tika jam 2 beurang teh masih aya pergerakan pihak lain. Ulah tipika jejen sebab jejen mun mingpin cukup bahaya. Ke dibawana kana teu uceur kana musyrik. Saya teh kedah kuninga. Antakana wani korban-korbanan ngahirupkeun hikam. Susuganan anu sapikiran anu bukan niat sugah. Nya teuing ting bener teh henteu. Baru teu ngabukur apa deui teh butuh teh si jijan ngajakna urang. Sama sajet atuh naon deui atuh kiamat ieu. Aya na ge pikiran putus asana saking ceurik aing ngomong nu kitu. Ya. Anak aya putus asana aja. Geus 8 tahun deklarasikeun penegakan syariat Islam. Kekehe gaya bag surudut dengan hakaneun emang usah. Susah dengan pejuang. Sulit dengan pejuang nu ikhlas nu pure lain kepentingan kelompok, kepentingan bersama. Ieu nu dipake padahal ieu teh ayat hikam. Ayat Quran anu diangkatna dina hikam. Maneh nu kudu ngalakukeun ieu mah? Maraneh kudu boga sifat innal muluka sifat kerajaan idza dahulu qaryatan masuk ke satu daerah afsaduha lain ngaruksak jelemana tapi ngarusak teu benerna miceun kakupuranana miceun sifat buruk hatena ai ku tasawuf mah ieu teh lain ngabentur batur tapi ngarangkul batur dipiceun sifat gorengna ai ku kelompok manehna mah ngadagor batur termasuk budak ieu kudu digeledageun. Tapi izin Allah sajaba di kabupaten terpilih dia jadi ketua umum di Jawa Barat jadi staf ahli malah deh. Jadi mungkin gede. Tah kitu tapi tulung Gusti. Sanajan ka jelema butut Bang. Komo geus bareng enggak bae meureun kieu. Ieu kurang lebih 800 peserta hikam. 800 berarti mun dijieun tim 40 20 tim mun ada deh. 20 tim kalau didaya gunakan coba. Wah gitu wah punten wah. Dan damal 20 tim, 40 orang, yuk dipimpin ku si anu. Ke euy, saum 40 poe. 3 hari berkumpul, ai kudu terus-terusan 40 poe bersama orang rada sulit. Ku situasi ayeuna mah bisnis, ekonomi, tugas dan lain-lain. Kita cari 3 hari aja lah. 3 hari bersama, nu 37 poe dieu di tempat masing-masing. Aya nu batal hiji 2 teu naon da. Da kemang ge terjadi buah kabeh. Bak kitu na mah upahan manehna. Manehna. Aya niat upami kitu polana sok ujuk kasep terek dijieun anak buahku anak henteu saya bukan pemimpin saya bukan guru saya pelayan
Besumpah anak mah. Anak mah teu bisa dirobah dina hatena. Aing ngepelayan. Bisi maneh daek aing mah ngalakukeun kerja ruhaniah tadi asal si jejen nu tukang nyeblokan WC-na siap saya Pak. Pek yen aing rek puasa kitu asal ku sia unggal magrib disadiakeun kopi anterkeun ku sia jejen siap. Cek maneh letakan heula dampal cokor aing siap aing. Daripada Islam raja. Diruksak kurang jero diruksak kurang keluar. Daekeun tukang sasangaleun aing jelema balangsak teh baheula melayani susugana nu dilayananana regejog gitu nya kapaham teh henteu heureuy ieu teh bager cinta negara cinta Islam cinta bangsa cinta Pancasila cinta Bhinneka Tunggal Ika saya mah orang NU digemleng ti leuletik sumpahna sumpah NU moal nanda tangan kamari jadi rois di Jawa, wakil rois Jawa Barat mun teu sanggup harga mati NKRI harga mati Pancasila kade ari NU kieu sok kalakah diheureuikeun ari aing teu beberegeg mantuan pemerintah ya pemerintahna sok kasebeuleun sok hianat eta sok jadi nyerina ulama teh tapi nyeri geus ulah jadi nyeri hate dam ulah yuk kita perbaiki sama-sama. Jadi mata wardatil waridat. Lamun datang ti Gusti alaika hadamatil awaid. Kebiasaan-kebiasaan buruk kita buang. Innal mulukatu kerajaan cahaya maksudna. Kerajaan cahaya Allah, rasa Allah. Lamun geus asup kana koryatan dada manusia absaduha cing leburkeun sifat-sifat goreng. Kebiasaan buruk nu kana disinir-sinirkeun ka salira. Mubadir waktuna puasa sunat kalakah henteu boro-boro lila kesucian Senin Kemis keprek ngahirupkeun berjamaah kedua salat peuting kedua itu absaduha itu harus dibuang gitu kapaham pangarsa henteu teu benuk ka abdi bahasana kieu pilih we pilih lalangkungan itu anak hampir putus asa kudu bijakeun ngadeklarasikeun penegakan syariat Islam teh limberan gampang Kang oh nu bisaeun batur eueuh menang tapal 5 tahun teh muasaan lain muasaan munajat 5 tahun tuti maji dalam tapi gak bisa sakit suka bumi itu ih karesep nanti kalakah perebut kue karesep nanti perebut kedudukan silih jengkakeun silih jonglokeun kuana dikieukeun heuh kopae keur sia MUI mah aing teh kudu make MUI ngurus nu kieu patut kalau bakeneh baraya deka di antaranya salira kita tidak diikat oleh organisasi Pak kita ini pure kita naon ajengan aya mah duduluran make ADR teh geus Quran jeung sunnah tah Pancasila we kadinya lah kudu-kudu teuing make payung hukum yayasan we atuh sarua ieu kitu nya haye kita masing-masing aktif di MUI di NU di mana-mana eta mah ngabantuan tapi urang da ku MUI teu titah kieu henteu hayo nitah teu NU nitah kieu teu ya nu keur ngomong lain rois NU na masih jejen ya kiai NU na di Jawa Barat kalau nu manyun ngadenge kegiatan kieu teh bebeja rek indit ka dige ulaheun kudu bejakeun mah pupus nya ceknya pupus omongan kieu make tong ditaekeun ulama NU ge baranti keneh hate diajak bener-bener berjuang asing purilit miminangna mah nyeun proposal nyata suruh udut ke itu teruskan pamana mik maneh da ka guru berentuan ningung hake bae atuh cuk leher ye nya lo nya ya sobat saya pan tukang narikan batu jelema soleh pagawe setron itu jelema penting ngan nyantri budak ahwadaman pangarsama mah jeung kuring jambu ada ngian meureun aya hikam di dulurna dia hadir nuhun cok nuhun ieu teh ridho ti mama ridho ti babuya kuringa wartos heula kamaran tenan nyuhun ka pangarsa abah nyuhunkeun widi kudu boga tata krama urang cok sok cok masih kena ngawangkong warid limpahan-limpahan terus al-waridu ya'ti min hadrati qahharin tuh ti Allah nu boga sifat maksa datang sote ka urang meunang Allah
teu beunang dihalangan ku sasalah mun Allah geus hoyong ngalimpahkeun mulai nu bisa ngahalangan. Lanjut. Li ajli dzalika tong jauh-jauh mampu ngabahas hikam kieu ge pamere Gusti ucuk. Uing teu kungsi ngaji iku dibejakeun mah. Sakali-kalina kungsi nagog dina hikam di Mama Yusuf Tojiri di Wanaraja ngaji mingguan. Ngadengkeun ti kajauhan kitu ge. Cenah teh ngaji hikam teu moal kitab teu naon, sieun-sieun acan ngadenge hikam. Geuning iku Gusti dibikeun mah. Malah cek batur kakarek cenah hikam kieu. Ieu mah kieu hikam teh pigaweun. Da ti dituna ge pigaweun dan. Ai salah hikam uing atuh hikam mana atuh nu bener. Hikam mulak. Nu mulak teh ning didengekeun teh teu buku tewakeunana. Notogan batur we. Nyalakeun kitu nyari hikam. Lanjut. illa damaghahu bal taqdifu bil haqqi alal batili Li ajli dzalika la yusadimuhu syai'un illa dafahu. Di mana-mana warid di Allah rek dongkap ka hiji jelema di halangan naon ge ditubruk tanya. Dafahu teh ditabrak. Bal naqdifu bil haqqi alal batili fayadmaguhu fa idza huwa zahik. Zahuqo teh. Innal batila kana zahuqo zahik teh. Di mana orang geus alus ka Allah adab-adaban ti Allah turun warid ka urang teuing naon bentukna pitulung Gusti teuing cocok jeung henteu jeung kahayang urang kan bae da ayeuna ge ngadangueun anjeunna da deukeut ieu ngadangueun ye si jejen keur ngacamling ye sugana cek Gusti teh karunya ta budak nya bodoh nya beunghar teh cek nu miskin da beunghar bener mah lain kieu boga duitna atuh 10 peti beunghar bener mah ieu mah beunghar hate we terus terangan dulur sugana cek Gusti teh karunyaeun cek Gusti karunya saja butut-butut bangsa kitu maksakeun maneh pluk ke warid di Gusti bangkit ente moal anu bisa ngahalangan ayat maguhu paidah wa zahik leungit sagawe panghala tegdul males koret pasia dengdem dengki leungit mencrang keluar beuting ayeuna Allah nurunkeunana amin beuting teuing teh nyaho salah teuing menta mah da urang ge teu kuat di tengah kan ai leweh wae moal nya atuh dihareup moal beres-beres ngaji ye ge maneh na jero hate we teu kuat-kuat teuing barabai lah nu kieu mah susut kitu we nya hek ka dinya dah mun hate salirana keur hantem ayeuna ta keur gemuruh eta gemuruh eta teh keur Allahu Akbar muncul urang mah gempa bumi di langit ketika hati orang di bumi sedang berzikir jazbah kepada Allah di sana gempa bumi tihang aras pakai truk goyang cek malaikat ka Gusti ya naon aras menang jadi ginggong kieu hadis sahih Pak Allah ngadawuh zakaroni abdi aya hamba aing nu keur malikiran gagawean keur aringet kana tugas ti aing lamun duka teuing ayeuna keur kumaha malaikat itu beuting nganti ka dinya urang malah langit ting sabaraha meter getaran urang mah teuing teh beuting ka ditu beuting henteu hege kumaha maneh tingali we ke ka hareupna kumaha nya hayo gawe balik ti meungpeung Ramadan ucuk Ramadan teh untungna teh amal saeutik lipat gandana lain hiji 10 hiji 100 eueuh bing bilanganana as-saumu li wa ana ajibih ai saum bagian aing teu aya nu nyebutkeun ganjaran saum sakitu ratus lipat-lipat teu aya ka tos we saum mah urusan Gusti naon sababna hamba aing daekeun teu daang teu nginum karena ngalaksanakeun perintah ti aing padahal jeung aing terapapanggih jeung nabi terapapanggih tapi kakuatanana di dinya na ucuk da kuring beres hikam lain cicing santai berangkat kuring mah ka Cikundu ka pamijahan terus diajar riyadhah di makom-makom aulia meungpeung Ramadan lain dengan kebeungharan da sagege geus cukup beunghar cek ukuran dunya mah tapi aya kahayang gede perih hate mangperihkeun Quran mangperihkeun itu hasil babakti para ulama sakitu gedena sekarang keur diseretkeun ku papada umat Islam deui nu keur diperalat keluar Islam dan menjadi gerakan besar karena modalnya besar. Urang mana NU bisa iuran mana
mana uang kas urang kasebut NU di Sukabumi kurang leuwih aya cenah 400.000 jiwa mana boga kas sabaraha mayar hutang NU ge 16 juta sebulan ku anak pribadi 400 juta hutang tanah NU Kiai Bararadag pesantren Galalode mobilna aralus suka nanyakeun ka saya kalau kamu papangi sok sieun ditagih mayar hutang dibakbrekeun kasih borokokok ge aku udah bijakeun eta jangan jajan keur berat cang hareupan itu hayo nyeun kegiatan padahal teh susuganana meuli hidayah teh ku kieu juga meuli pitulung Allah teh sukan kung ari ripuh maneh kieu juga cek beban berat mah berat Kang jaban yang hareupan itu nya hareupan ieu sugan nanyakeun kegiatan kieu saya malah renyah-renyoh sieun ngaliwatan batur aing ngapal watek Allahu Akbar al-Islam mahjubun bil muslimin Islam teh dihalanganna teh lain ku batur ku papada Islam deui sirik pidik teu ngemplong hate teu main cerang ka Gusti Allah sieun ka beakeun pangaruh sieun kalengkahan nu aya karena itu patut teh dia ingu jalma tapi moal kuat ngalawan cahaya Allah tong punung tong belik tong nyeri hate dihalangan ku papada jelema tenyo bahwa ku al-haq wa zahaqul batil innal batila kana zahuqa sakabeh kagorengan bakal leungit ku cahaya Allah ladang hidmat urang kadinya kelas saliranya ayeuna mah geus kelas jelema nu keur ngaburak-barik panghalangna diri sorangan zahu lanjut kaifa yahtajibul haqqu bi syai'in walladzi yahtajibu bihi huwa fihi dhahirun wa mawjudun hadirun si mah dihanap teh diulang deui saha nu rek wani nyebutkeun Allah teh pajauh jeung urang lamun aya jelema nyebutkeun Allah pajauh jeung urang jelema bodoh we tah teu marifat puguh sakitu deukeut na mah tak teu katingali ge ku deukeut teuing pan sore geus dipraktekeun leuh balikan deui urang praktekeun enak ujo kasep ajengan Ahmad nangtung keur meraktekeun yen Allah teu katempo ku panon teh lantaran deukeut didinya we cu didinya katingali ya kitab jo katingali teu kunaon teu katingali kitu Allah teh tas we deui Allah teh kitu eleh kubila karek asup Islam geus mantap aya urang asup ti orok teu mantap-mantap tuh teh nya luluhur urang nya memeh zaman buku tempo memeh zaman aya percetakan ditulis kamaripatan kalakah dijarauhkeun teu waranieu nyabak buku ieu hadena aya jelema bodoh ieu dikirimkeun ku karuhun ka dia dibukaan ku kuring setik-setik geuning ieu teh peta diri keur nembus perjalanan menuju Allah lolobana nu disebutkeun menuju Allah teh barang penta barang penta mah euy lain menuju Allah pengemis ngaranna ge datang jelema si Ujang jeung si Asep ka imah urang Assalamualaikum Waalaikumsalam jang rek nanjang dia peryogi wa naon kitu wah kieu ye abdi kabeneran nganggur ieu teu boga duit nginta duit lah wani euy sebarang nginta duit tong ngade 20.000 we lah iku ini geruan mi ka dieu mi babaturan ya boga duit 20 mi aya ka dieu jung balik itu pengemis peminta-minta teu lila kahayangna dikabul sesuai keperluan manehna bisi teh nyaho jalema ayeuna teh rata-rata ka Allah teh kitu posisina teh ngadeuketan Allah na teh menta kepribadian manehna kelas pengemis jol deui si Asep Assalamualaikum Waalaikumsalam dia karek balik tamu geus jol deui Ujang saha Ujang abdi nami Asep di mana ka Becu di Ciwidey di Bandung maksudna hoyong jadi keluarga bapak coba eta si tadi mah minta ya 20.000 hari ieu mah kira-kira langsung digeroan budak urang
nyi ka dia cu ya anu hoyongan ya kitu teh ke kasep ai hoyong jadi kulawarga mah coba ninggal heula KTP tuh mimiti taptis teh penelitian naon teh disebutna nu kitu teh cep studi kelayakan. Oh iya dupi kelakuan baik gaduh namahan deui itu kelakuan baik. Oh kapungkur pendidikan di mana ditanya heula kurikulum vitae panjang lalakona kieu sepnya aya lebah jadi keluarga sih urusan engke tapi urang da kudu kenal heula ya katingalina teh tiasa diputuskeun wengi ya nya urang ngobrol deui nya tuh geus pemiti dituna saputing isukna ngobrol deui panjang can curiga urang teh waspada jeung sagala rupa siapa tahu tukang tipu abdi mah aya kitu mah jang masantren heula we di dieu atunya nya mangga ditelekun kalakuanana 1 tahun 2 tahun 3 tahun ho pan mineng ka dieu aya ustad ngaku ti Makassar tadina datang ka dieu meta petunjuk ka kuring lila nipu ka santri aya lain eta barudak hafal ti Makassar ustad gerot ti ditu pejuang nyaho-nyaho nginjem itu nginjem ieu nginjem nganjang ka kawauhan manehna nyokot kongkorong ieu mah contoh lanan. Oh geus 3 tahun umpamana geus 3 tahun paling mimiti dipercaya naon hayo ya cobaan lah panguruskeun tah imah belah luar rada mungkin dipercaya meusan taya kunci laci taya dompet urus ku maneh lila kalila mungkin alus taya kunci gudang lila kalila taya kunci imah ya 5 tahun 6 tahun lah bangunna mempelajari hampang mana narima imbalan antara si Ujang jeung si Asep dalam rangka ingin mencapai tujuan si Asep jeung si Ujang gancang mana da kelasna ge menta ari si Asep mah ucu kasep anu disebutkan hikam teh si Asep maneh teh keur daftar ka Gusti bade jadi kulawarga Gusti abdi hoyong jadi ahlullah ma'alladina an'ama alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i wassolihin pan dibaraca geuningan antas tarawih hayang jadi eta aa ieu mah lain diriungan ngalak barokah yang barang peta ngan kitu we ruang diung di mana teh tawasul istighosah ka hayangna mengemis-ngemis iya nu jadi nyudi Allah teresepeun sia mangan kitu we ka aing teh cing atuh bantuan urusan aing tu sawah garing tu kebon garung tu imah namru kagungan Gusti panguruskeun ku urang teu pernah ngenta kuliah teu pernah minta imbalan Gusti atuh 10.000 mah abdi teh hoyong nyesep umpamana minangkana kadunungan tadi henteu digawe we penilaian teu langkung pangersa dunungan teu pernah ngasongkeun diri abdi teh pan anu Gusti isin malu dong kahartosna mah posisi salira jeung Mang Jejen teh urang diajar jadi nu kitu aduh ajengan tong make udah aduh da lain rek ngadunungan kanu koret lain rek ngadunungan kanu bodoh Allahu akbar ya Habib ya Aziz ya Aziz Gusti nu agung Aziz ya Aziz hek kadinya saha we anu nembus maka Gusti teu dijamin anak penting maneh nu siga pang bodona nu siga pang baragajulna nu siga pang miskinna nu siga pang beletna penting maneh nu kieu mah teu bisa diklaim Pak teu cara ngadua ajengan ngadua batur
henteu nu kieu mah saha we nembus ka Gusti nya heg kadinya cenah euneur tihang aras di luhur ku dikir urang inget urang ka Gusti ge ti ditu malaikat teh usul ka Gusti Gusti atuh bisi rajat di aras gerak lungsurkeun waridna atuh kitu aturan mainnya begitu aturan mainnya lain ukur Gusti minta anu tah eta sok istidroj teh gitu lanjut la tayas min qabuli amalin lam tajid fihi wujudul hudur euy tong putus asa tina persoalan amal maneh teu diterima teu moal terus sakeureuyeukkeun terus parubbama kubila minal amali malam tudrok samratuhu ajilan bateuing nu diijabah teh nu teu puguh karasana ku urang itu asa geus mang tahun-tahun ngadeuheusan Gusti teh tapi kieu-kieu deh wae kadang-kadang justru ditampina ku Allah mah model kitu teu karasa ku urang hampa teh jadi kadang ia menerima kita dalam kehampaan lamun urang nganjang ka hiji jelema hayang papanggih nu alus papanggih teu papanggih lamun urang nganjang ka hiji jelema yang baik bertemu atau tidak bertemu ya bagaimana kalau dianya tidak menemui tapi segala keperluan disayogikan datang kasih hujan beunghar aya keperluan barang datang kadinya aya surat we punten teh tiasa mayunan kaperyogian mah tos disayogikeun sae mun kitu tah jeung Gusti mah kadang-kadang kitu teu karasa dipanggihanana tapi asal kaperyogianana cocok jeung kahoyong anjeunna urang lolobana kaperyogian teh cocok jeung urang teu dicocokkeun jeung anjeunna eta nu jadi anjeunna enak kieu urang boga sawah tuluy urang boga pagawe ku urang dibere pacul keur macul naon sawah saha lamun eta paculna ruksak hayang ngaganti teu urang hayang da dipake macul sawah saha baru kurang mere pacul ka jelema kal karek dihormatkeun kana tarang hayang mere deui teu kalakuan urang ka Allah teh kitu ka Allah minta dibere dipake ngalawan Allah di luhur wa tong dipayun tong dinu tebih di luhur ka cai mereka jaman mah wa ka hartos teh urang teh minang ti Allah dipenta tapi dipake ngabandring Gusti dipake maledo Gusti nu mai Gusti jadi teridoeun tah ayeuna urang diajar keuna tong kudu menta karomat nu hararebat ti Gusti keun bae lah titah bebersih urang cabutane ku leungeun can dibere cungkirna mah titah macul hararese atuh urang sodokane ku awi saeutik-eutikeun can dibere mah pacul seukeutna ku Gusti temungkeun heula kajujuran temungkeun heula kamahabahan keberpihakan ka anjeunna ke urang kumaha anjeunna ngalungsurkeunana teu langkung anjeunna urang kaulaan anjeunna da anjeunna ge bisaeun teu kudu make urang iya sayahdikum cek Gusti lamun aing hayang sadunya disolehkeun kabeh nu kafir diislamkeun kabeh naon hesena detik ieu ge bisa ha Gusti atuh kitu we moal walakil yabluakum aing mah hayang nanyo gawe sia eta Gusti teh menang kitu kahoyongna teh percaya Allah bisa sakabeh jelema nu kafir paeh kabeh ayeuna bisa naon hesena ngan rek naon gunana yuhyi wa yumit ngahirupkeun ngamaotkeun nah yahdi wa yudillu mere pituduh jeung nyasarkeun naon hesena ka Gusti ngan cek Gusti aing hayang nanyo gawe sia nyadiakeun pigaweun keur maneh ulah ngelokojo hayu keun bae bodoh ge keun bae maneh urut nahaon tadina ke keun bae kabeh boga lahan kabeh boga ranah lain basa-basi sanyana ti bareto ana mah kieu ti bareto lanjut la tazkiyanna waridan la ta'lamu thamratahu falaisal muradu minas sahabati al imtara wa innamal muradu minha wujudul athmar la tuzakki la tuzakkiyana
mun maneh boga hiji amalan mun maneh boga warid limpahan ti Allah ulah diagung-agung teuing lamun kira-kira teh nyaho congokna ku Allah maneh dibere warid diijabah doa ditaekeun wibawa ku Gusti Allah kade ente terlalu ngagul-ngagul nu kitu lamun teu apal tungtungna palaisal murad minas sahabah lantor contohna tiap-tiap aya mega bakal hujan pasti jadi hujan daya mega teh jadi hujan anu diarah naon nu penting mah bubuahan hirup baru eueuh hujan tapi bubuahan bararijil bari nu diudagna eta mah eta we tak kitu tah ayo warid mah ibarat naonna limpahan ti Allah ibarat itu ibarat megana nu diarah mah buahna tatangkalan hirup baruahan intina kadinya lanjut la tatlubanna baqa'al waridati ba'da ambasatat anwaroha alaika wa auda'at asroroha falaka fillahi ghinan an kulli syai'in wa laysa yughnika anhu syai'un. Mana eta? Nandi mana cuk? Teh sok cing laleos kieu jelema. Enak kena cek keluar. Terus la tatlubana baqal waridat. Jangan ambisiusan. Kalau Allah memberikan limpahan kepada Anda, tong hayang terus-terusan. Meni hayang diperhatikan ku Allah teh kitu. Allah teh kudu ngawaro kitu. Ulah. Ba'daan basatot anwaroha. Lamun sakira-kira cahaya waridatna geus nyebar ka maneh. Wa audaat asroroha. Geus katitipkeun rahasiana. Palaka pillahi ginan mun geus kitu anjeun geus boga kasugihan di Allah geus boga gudang nu dibikeun ka maneh an kulli syai walaysa yugnika anhu syai moal aya nu bisa nyugihkeun tina eta limpahan di Allah anu sejen rada kapaham teu moal balikan deui hega balikan deui jelema anu melak ayu hasalik salik adalah setelah Anda memposisikan diri di jalan rutenya yang jelas, kendaraannya jelas, perlengkapannya sudah jelas, ibarat pembalap mah, ibarat supir mah, Anda sekarang sudah jelas Anda adalah muslim ahli sunnah wal jamaah, anu boga tugas dakwah, lain ukur dakwah pidato, lain tulisan, tapi juga dakwah birruh, ilmu nagas aya tahikam, ijazah na enggeus, perlengkapan geus aya. Anda adalah pasukan yang akan maju melakukan perjalanan menuju Allah. Manakala terus Anda melakukan perjalanan sapoe, dua poe, saminggu, 2 minggu, teuing sabaraha poe, mulai nanti ada waridat ya Allah. Lain ijabah doa. Sesuatu nu teu dibayangkeun ti Gusti datang. Awas hati-hati, jangan cengengesan. Jangan terjebak. Penting teuing sekedar informasi tacara ajangan Ahmad dah di Cianjur di Cirajang. Paling nge-SMS ka kuring. Pangarsa aya ieu. Yes. Ajangan anu di Banjar. Aya kieu. Yes. Henteu kieu den. Aya baru ta eta teh nya lamun teu ku AA ditawasulkeun mah moal eta mah kelas ecek mah goreng tempe ngurus gitu. Lain nu kitu jeung anak mah. Nu kitu jeung anak lah jeung batur lah gitu. Aya tukangna nu kitu. Jeung anak mah ieu. Lah cek bahasa kasar mah gagawean para wali teh. Kudu dieceskeun mah. Manda urang mah lain nu kitu lain. Dan nu da itu nu anu kitu teh teu ngararaku kabeh geus teh. Heuh kieu teh awe. Karti tak entong make kudu jadi abdi engkeun jubahna jubah karar itu tong sok loba aksesoris urusan luar henteu
mulai maneh ke aya waridat ti Gusti sesuatu nu oh teh kumanya terus we urang mah 24 jam teh jadwal anu geus ku ana dibahas teh nya nanti kan ini disidikan nih saya edit dulu isi aya bahasa anu tidak layak mohon dibantu nanti oleh kawan-kawan yang ahli agama ahli pendidikan ahli politik saya minta dibantu nanti editnya nah edit ieu omongan engke bersihan anu kira-kira omongan sempral-semprolna hai sekedar heureuy teu naon omongan anu nanti CD-nya kita lalu Anda dengar dengekeun deui kumaha supaya orang terlepas kontrol ya. Oh benar lakukan bae eta we jadwal 24 jam teh salat farduna dzikirna salat peutingna kitu saumna rek saum Senin Kemisna rek saum 40-anana rek saum 7 poean teu kudu ijazah deui teu kudu kedah minta ijazah deui ka abdi saum 40 poean nya awewe rek saum satahunan teh pek ya urang teh sabaraha kamari teh ya saum Daud umpamana mangga saum Daud saya